mau ke pengajian api-api sibuk, api-api budak cerik wae padahal mah dicilik budakna. Aya nu imahna deukeut ka masjid tapi si eta hararese kana berjamaah di masjid aya. Aya urang nagrok anu deukeut ka madrasah, deukeut ka masjid tapi waktuna reginan kalah sibuk di kebon moret aya. Allahu akbar, Allahu akbar. Sadu mungkuk haram dempak separibasa lamun lain karena hidayah di Allah urang nagrok rek lalaki rek awewe lamun teu aya hidayah di Allah sadu mungkuk haram dempak kudu daek didik ka pangajian. Beres. Jadi nu paling kuat anu paling hebat nu nganterkeun urang daek berjamaah ka masjid, anu nganterkeun daek urang indit kana pengajian, nu nganterkeun daek urang indit kana sholawatan, kana yasinan, itu murni taufik jeung hidayah di Allah. Lamun teu aya hidayah di Allah, nu tadi boro-boro imahna jauh sok sanajan deukeut hese si eta kudu indit ka pengajian. Aya dina dalam begitu aya. Aya nu imahna deukeut ka masjid tapi si eta hararese kana berjamaah di masjid aya. Aya urang nagrok anu deukeut ka madrasah, deukeut ka masjid tapi waktuna reginan kalah sibuk di kebon moret aya. Naon wae ngaranna jika kumaha wae kondisina, lamun Allah pas paparingkeun hidayah boro-boro deukeut sok sanajan jauh. Aya paribahasa sepuh poek kunang obor leueur kunang ikteut nya leres. Nah itu teh adalah tawis hese awisna hidayah di Allah. Lamun lain karena hidayah di Allah moal mungkin baheula di zaman Kanjeng Rasul aya nu namina Abu Lahab, aya nu namina Abu Jahal, aya nu namina Abu Sufyan. Urang dieu mah boro-boro aya kawargian, boro-boro pernah ngimpi ge sigana can aya nu pernah ngimpen sareng Kanjeng Rasul nya. Laras teh. Hese hayang bisa ngimpi tepang sareng Kanjeng Rasul. Abu Jahal mah ulah poe pernah sareng Kanjeng Rasul. Abu Lahab mah ulah poe pernah jeung Kanjeng Rasul. Bahkan dari sisi kerabat lain jauh dulur nu jauh. Abu Lahab teh kuat Kanjeng Rasul teh. Kuat tegas. Raka ramana Kanjeng Rasul. Abu Lahab anu jadi musuh Islam, anu ngaruksa karena perjuangan baginda Rasul. Bahkan Allah parantos nyipatan bahwa Abu Lahab adalah jadi ahli neraka melalui ayat dina Al-Quran, tabbat yada abi lahabiu. Sosanajan Abu Lahab wargina Kanjeng Rasul, Abu Lahab ikut menyaksikan jika kumaha hebatna Kanjeng Rasul, jika kumaha mulyana Kanjeng Rasul, jika kumaha akhlakna Kanjeng Rasul, sifat nu aya di Kanjeng Rasul. Abu Lahab nyaksian umal dinten, tapi di saat acan aya hidayah di Allah, si eta boro-boro daek ngilu ngaji Islam gitu daek. Leres. Itu tawis bahwa sesah jeung awisna nu disebat hidayah. Tapi sok sanajan urang nagro di dieu ka Madinah teh sekitar 10-11.000 kilometer. Kurun waktu urang ayeuna sareng Kanjeng Rasul 1450 tahun lebih. Kurun waktuna teu pernah ngimpi teu pernah. Tetap ketika Allah menginginkan, ternyata urang nagro ku Allah dikersakeun janten jalmi-jalmi anu arari. Naon lumatak jadi
jadi sabab betul syariat kiai, betul syariat ajengan, betul syariat adalah guru. Tapi yang paling peran, yang paling berperan anu matak nyadatkeun urang daek salat, daek puasa, daek ngaji, cinta ka Kanjeng Rasul. Hakikatna itu adalah murni hidayah di Gusti. Sehingga para ibu sadaya Rasul beri hormat, khusus enjing-enjing ayeuna, urang lamun diukur tina kamuliaan, diukur tina keuntungan, urang kakebon sabaraha lamun goreng sadinten sabaraha? Goreng sabaraha sadinten? 30.000. Kita ada di jam sabaraha di jam sabaraha? di jam 7 duikeun ka jam 12 30.000. Tilu 30.000. Lamun diangge mese rokok nu kieu mana? Oh di bumi rokokna. Sabungkuseun. Sabungkuseun. Itu dari sisi nilai. Coba kira-kira 30.000 lamun dibandingkan jeung harga init ka pengajian ketika menang penghargaan di hadapan Allah, baik itu nu bersifat maghfirah, begitupun nu bersifat derajat, begitupun nu bersifat pahala. Cicingna sajam di tempat pengajian di hadapan Allah jauh lebih berharga timbang ibadah salat sunat 1000 rakaat. Bahkan sahur Kanjeng Rasul ketika urang nagrog geus daek init ka pengajian, lengkahna, renghapna, usikna sagala rupa moal kalimat bakal menang penghargaan di hadapan Allah. Sampai-sampai sahur Kanjeng Rasul, khairun minad dunya wa ma fiha, jauh lebih halus di mata dunia jeung saisina. Ketika bicara dunia jeung saisina, lain harga kan 30.000. Jeung kebona, jeung alam dunyana, jeung sagala rupa nu aya di alam dunia masih berharga di hadapan Allah ketika jelema nu geus dibabarahi hidayah, init ka pengajian, cicing sajam 2 jam di tempat pengajian, malah kaharti atawa henteu ngaosna. Terus geus katarima elmuna, rek diamalkeun atawa henteu elmuna. Can ngitung pengamalanana, can ngitung diamalkeun jeung henteu na bab ilmu, karek buru tina cicingna wungkul, khairu minad dunya wa ma fiha, lebih alus dibanding dunia jeung saisina. Alhamdulillah. Jadi mining mana kira-kira hargaan mana init ka pengajian sareng ka kebon? Atuh da pangresa kumaha da geuningan atuh ku pangaputu, kumaha atuda, bener bahasa atuda. Tapi ketika orang benar-benar ngarepkeun hayang rahmati Allah, hayang ridho ti Allah, hayang maghfirah ti Allah, hayang kemuliaan ti Allah, nu jelas moal bisa ditukeun jeung naon wae di alam dunia. Ketika sadar bahwa ini adalah waktu narotina, sadar ieu teh waktuna pengajian nu ngansa Bulan sakali kan? Sasi sakali. Nungan sasasi sakali. Tapi gitu-gitu we kan tadi Hidayah, Malaysia mah hidayah. Maka kurang kudu syukuran ketika ku Allah geus digresakeun jadi jelema anu kenging hidayah. Alhamdulillah. Para ibu, para bapak sadaya muslim kuring hormat, al insan bitakdir, wallahu bitakdir. Jalmi mah ngan saukur gaduh rencana, planning, harapan, cita-cita nu gaduh kekawasaan Allah. Abdi enjing-enjing ayeuna teu pernah boro-boro tercatat dina jadwal, boro-boro nyekeculkeun, teu pernah ngimpi-ngimpi acan lamun isuk-isuk ayeuna kudu ngaji anu bapak-bapak jeung ibu-ibu. Da ibu ge teh apalnya. Terus teh abdi ge sami teu apal. Dan kalau Allah sudah berbicara lain, ternyata ini adalah bagian takdir. Tiba-tiba tadi simkuring rek wangsul ke Bandung,
ayah Abah Haji Saifuddin kata wayah nama cara pangresak ngumpul ka dieu abdi mah bade dianggap mogok mangegorowong Saifuddin teh ngan keur abdi cing teh asa mogok mangeh cadas rek balik tertahan kan dipikir dibulak-balik bangun lengkah ka dieu ngan seukur ngadon nginep tanpa kegiatan pengajian disuruhan di hadapan Allah nyalah rek maksakeun atuh sehingga sok sanaos ibu-ibu bapak-bapak teu terjadwal bade ngupikeun abdi dina enjing-enjing ayeuna mudah-mudahan we nyanak hikmah sareng manfaat kangge sadayana khusus kangge simkuring amin ya robbal amin ya robbal. Para ibu sadayana nu simkuring deui hormat 2 tahun hampir berjalan urang ku Allah dicobi melalui hiji wabah anu cukup menggemparkan lain ukur gempar di Indonesia sanes ukur gempar di Kabupaten Garut tapi seluruh dunia termasuk 2 tahun berjalan ibadah umroh jeung haji tidak bisa dilakukan karena gara-gara virus anu ngaran corona. Sakedik alhamdulillah ayeuna sudah mulai melandai menurun. Anu tadi nama ngadiuk kieu teh teu meunang di kota teu meunang sadaya di kampung ada maharaja keun we geuningan aya di dieu anu kena ku corona daya alhamdulillah ketika ayeuna corona anu ngaran virus sudah mulai menghilang aya virus corona anu jauh lebih bahaya urusanana lain urusan dunia tapi ka ila yaumil kiamat aya corona nu leuwih parah buka urang dieu buka positif atawa negatif cara nganyahokeun eta jelema kakeunaan virus corona positif jeung henteuna lamun ku virus corona nu panyakit mah di swab naon di swab di swab nah keur nganyahokeun penyakit corona nu ieu mah nu jauh leuwih bahaya tibatan corona penyakit bisa kanyahoanana teh sanes ku disuweb lamun ibu-ibu bisa kanyahoan dina pengajian rutinan lamun bapak-bapak nu paling gampang bisa kanyahoan dina jumaahan di dieu sok jumaahan masjid dia masih Jami sanes di mana masjid Jami di Sururon ari di Sururon lamun jumaahan sok aya kotak amal. Hah? Sok aya kotak amalnya ayanya. Hah? Tara di lalabetan. Tah jelema anu kakeunaan positif virus corona ketika jumaahan sakumaha cek si ibu tadi bapak-bapak lamun aya kencele ngaliwat sok api-api nunutan. Ayahnya pun enggak sok api-api nunutan kayak dimana kencelen geus ngaliwat kakana we beuntak deui tah eta positif corona cek hukum salam nah cenah bisut ke corona kumaha pangresa corona dina singkatan koretna kabinabin aya dua tujumahan kala api nunutan ketika aya kencelen ibu-ibu dipinta sumbangan dina pengajian kala sok api nunutan aya teh positif corona nanu ieu jauh lebih bahaya dibanding corona penyakit itu tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan saur Kanjeng Rasul la al-bakhil jelema nu koret jelema nu positif corona alias koretna kabinabina la yadkhulul jannata moal ku Allah rek asukeun ka surga walau kana abidan sok sanajan eta jelema ahli ibadah coba ancaman ti Allah melalui Kanjeng Rasul peringatan ti baginda Rasul jelema nu koret alias corona nu tadi moal rek diasukeun ka surga sok sanajan eta jelema tukang ibadah walau kana abidan. Nah ieu sesuai sareng ayat ku Allah diuningakeun dina surat Al-Munafiqun ayat 10 ayat gambaran saur Allah Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq ayat jelema nuju sakaratul maut ke sakarat
ketika eta jelema keur sakarat ka Allah memohon, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, lamun nyawa abdi, lamun umur abdi diengkekeun alias ditunda sakedap ila ajalin qarib teh dina waktu nu deukeut duka sajam atawa 2 jam. Ya Allah, lamun nyawa abdi, lamun umur abdi diengkekeun ku salira sakedap Gusti. Kumaha ceuk eta jelema? Fa sadaqo, maka kaula rek sodako Gusti, rek jariyah Gusti, rek berehan Gusti, moal jadi jelema korek. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dina tafsirna mangkana memberikan penjelasan aya rahasia naon ketika jelema nu keur sakarat memohon ka Allah, ya Allah lamun umur abdi diengkekeun, abdi rek sodako. Nah, henteu kieu abdi bade salat, abdi bade puasa, abdi bade haji, henteu. Padahal haji jika kumaha agungna pahala, salat menjadi ibadah yang paling sakral. Saur Kanjeng Rasul, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah sholatu. Nu pangeula-heulana ku Allah akan dipertanyakan di akhirat, lain puasa, lain haji, lain sedekah. Tapi salat nu pangampun heulana ditanyakeun. Sampai-sampai saur Kanjeng Rasul, lamun salatna ditarima ku Allah, maka amal nu lain bakal kabawa katarima. Lamun salatna ditolak, leungit kabeh amal nu lain. Sebab salat menjadi angka hiji ketika menjadi jumlah anu ageung ditambahan jeung 0. Salat angka hiji, tambahan ku puasa 0, puasa mah. Jadi sabaraha jumlahna? 10. Ditambahan jeung maca Quran jadi 100, 0. Naon ditambahan deui 0, ditambahan jeung haji, ditambahan jeung umroh, ditambahan jeung ibadah 0. Bakal jadi lebih berharga eta salat ketika katambah amal nu lain. Tapi urang getol sodako, getol puasa, getol haji, tapi salatna eueuh. Angka hijina leungit cip 0 ti dieu teh bikin ka Jakarta, ngajajar 0 unggul sabaraha jumlahna? Tetap 0. Leres teh? Karena salat menjadi miftahu kulli khair. Salat teh kunci dari segala kabeh kealusan. Nah, tapi atuh jelema ketika nuju sakarat mengandai-andai, ya Allah, jika engkau tunda kematianku, maka jika engkau tunda kematianku walau sebentar saja, maka aku akan bersedekah. Saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, sebab dina sedekah aya rahasia yang begitu dahsyat. Naon rahasia di balik sedekah? Nomor kahiji, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, eta jelema keur sakarat maut sehingga ngarasakeun jika kumaha proses jadina sakarat maut. Sementara sedekah adalah menjadi amal, menjadi pagawean, menjadi ibadah nupang kuat-kuatna ngaringankeun kana proses sakaratul maut. Ku sodako, ku dermawan, ku bager alias negatif corona itu mengakibatkan urang ku Allah bakal diringankeun dina sakaratul maut. Nomor kedua, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, naon sababna eta jelema ketika mengharap ka Allah, lamun nyawana diengkekeun sok sanajan sakedap rek sedekah, henteu rek salat, henteu rek haji, henteu rek puasa. Sebab saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, sedekah adalah menjadi penerang lampu, merek lampu nupang caang-caangna di alam kubur. Maca Quran matak nyaangkeun di alam kubur, salat matak nyaangkeun di alam kubur, haji matak nyaangkeun di alam kubur, puasa matak nyaangkeun di alam kubur. Tapi nupang caang-caangna lampu di alam kubur, nu matak jadi sabab caang di alam kubur adalah lampu merek soda. Nomor katilu saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, naon sababna eta jelema make ngarep-ngarep rek sedekah ketika lamun nyawana diengkekeun. Saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, sabab di akhirat aya pantos surga anu begitu luas lebarna.
di luhurna tertulis eta panto aya kalimat as-sakhoya, bahwa ieu panto surga nu sakieu lebarna diperuntukkeun khusus ke jelema-jelema anu barerehan. Bahkan melalui hadis Rasul nu tadi diingatkeun al-bakhil jelema nu korek lain ukur teu dibere panto, sekecil apapun tidak akan diberi pintu ruang untuk bisa masuk surga walau kana abidan, sok sanajan eta jelema ahli ibadah. Naudzubillahi min. Nomor kaopat, para bapak, para ibu sadayana, nomor kaopat, naon sababna sodako menjadi harapan terkuat ketika eta jelema sakaratul maut. Saur Kangjeng Rasul, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, sabab sodako bageur dermawan jadi ciri. Kupikeun bu, bageur sodako dermawan daek tulang tulung. Bahasa sodako punten lain semata-mata bahwa sodako kudu duit kudu kubeas sanes. Artinya berbuat baik terhadap orang sesuai dengan kadar kemampuan anak eta jelema. Mampu ku duit, teu mampu ku duit, mampu na ku beas, teu mampu ku beas, ku dahareun ku kentang, teu mampu ku kentang, teu boga naon, ku tanaga. Abdi mah Gusti, tanaga teu gaduh da jelema rempo. Artos teu gaduh, beas teu gaduh. Kunaon ku pikiran, memberi ide, sodako kene. Abdi mah jalmi bodoh, sakola henteu, masantren henteu, tapi abdi ge hoyong sodako, kenging kamuliaan siga jalmi nu tadi. Lamun dermawan adalah dibere peluang bisa masuk pintu surga nu begitu luas, diringankeun dina sakaratul maut, naon namina teh diringankeun dina sakaratul maut, terus naon tadi teh hiji diringankeun dina sakarat maut, dicaangkeun di alam kuburna. Abdi ge hoyong, tapi abdi mah teu gaduna naon. Tanaga teu kuat geus rempo, harta teu boga dalai jelema beunghar, abdi ge dahar sikilung teu sore. Ceuk kasarna pikiran abdi menang teu ngalaman masantren, teu ngalaman sakola. Naon anu nu tiasa disadakeun ku abdi? Paling minim ketika kita tetap ingin menjadi orang as-sakhoya, jelema dermawan, sing getol ngaduakeun batur. Ulah kudu dipenta. Bahkan ini menjadi ciri jelema ikhlas. Pak, ciri jelema ikhlas adalah jelema nu daek ngaduakeun batur tanpa disupri. Aya tatangga gering, urang penting teh tahajud. Ya Allah, mudah-mudahan Gusti tatangi abdi nu namina anu nuju dicobi ku salira Gusti melalui panyawatna. Ya Allah, abdi teh nyumbang teu tiasa, mubaran teu tiasa, mangyanakeun ka Garut teu tiasa, da teu gaduh motor, teu gaduh mobil. Ya Allah, abdi mung tiasa munajat ka salira Gusti, mudah-mudahan tatangga abdi sing engal damang, sing dipaparin kakiatan, sing dipaparin kasobaran. Sok, coba emut, pernah teu urang gitu? Hese syarat ulah nyahoeun jelemana. Komo urang mah kana sok kieu si eta lamun teu ku urang mah nya masuk aya pikiran gitu, lamun teu ku urang mah, lamun teu dibantuan ku urang mah, lamun teu didoakeun ku urang mah atawa kieu pan si eta teh suksesna teh ti abah pan eta teh sok aya jawaban kitu nya. Atuh rek di mana kadar ikhlas? Lamun bener hayang diajar ikhlas, ketika orang tidak mampu, coba belajar mendoakan orang lain tanpa diketahui ku jelema nu didoakeunana. Atuh rugi abdi ngadoa capek-capek ngadoakeun batur ari keur abdi na mana, ulah ngarasa rugi. Engke doa urang bakal digantian ku ribuan malaikat nu bakal ngadoakeun seperti doa urang ngadoakeun tatangga. Maka teu meunang ceuk hukum ngadoakeun goreng ka batur. Temenan ngadoakeun goreng ka batur. Naon sababna? Sabab lamun urang ngadoakeun goreng ka batur, berarti itu doa bakal balik ka urang. Doa urang goreng ka batur teh bakal balik ka urang. Kados.
ulah karena kehel, ulah karena iri, ulah karena benci, karena tatanggapi kasebeleun, karena wah disumpah serapa. Sing sangsara 7 turunan, sing diriweuhkeun kahirupanana, sing diseretkeun rizkina, sing di beak. Aya nu kitu aya. Ayanya sok tingali dina YouTube aya. Ngan bali beja-beja. Ngan bali beja-beja aya. Anu ngadoekeun presiden sing pono kumur, sing beak. Itu hakikatna balik eta doa ka jelema nu ngadoana. Maka jangan sekali-kali mendoakan jelek terhadap orang lain, karena dengan doa itu hakikatnya bakal balik ke orang mengadunakeunana. Ketika orang tidak mampu, hayang kene jadi jelema bagus, hayang jadi jelema getol sodako, sing getol ngaduakeun batur, sarua pahalana di hadapan Allah. Alhamdulillah. Itu bukti bahwa Allah adil. Iya itu kedah ditetenan, kedah ditengenkeun pisan. Jelema bageun, jelema getol sodako, jelema dermawan, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Naon sababna eta jelema make ngarep-ngarep rek sodako ketika lamun umurna dingkekeun? Sabab bageun, sabab dermawan, sabab berehan, ciri ditarimana sakabeh ibadah bae di alam dunia. Berehan, bager, loman, getol sodako, eta teh jadi ciri yen ibadah nu lain nu dilakukeun ku eta jelema diterima di hadapan Allah. Walhasil lamun aya jelema berjamaahna getol, umrohna getol, salatna geus buku getol, Senin Kemisna getol, ngajina getol, tapi lamun karakter, lamun tabiat, lamun akhlak, lamun tabiatna eta jelema terbentuk melalui jelema nu korek, keket meng, kene, merege hese, capja, hehe, atau nanti buntut kasir. Nah itu dipertanyakan ibadahnya di hadapan Allah. Sabab bager teh berehan teh jadi ciri ditarimana ibadah. Desana itu. Terbukti. Abdi teu apa? Bisa dimungkin sanu bager sanu korek. Teu apa? Nah, hanya lamun ningali kana dengan Kanjeng Rasul, kade bisi eta teh aya dina diri urang. Walhasil lamun diri urang, lamun karakter urang, lamun hate urang, lamun jiwa urang masih kene gaduh rasa aing nu tadi teh lebar ngaduhakeun batur, lebar rek sodako ketika urang boga harta, lebar ketika urang boga kemampuan rek dipake kalusan ka batur, komo teu dipentah mah aing teh haraya. Sangat mungkin berarti ibadah harus dilakukan ku urang, naudzubillah tsumma naudzubillah, dipertanyakan di hadapan Allah tentang kemakbulanana, tentang penerimaanana, tentang mabrur dan tidak, makbul dan tidak, dipertanyakan ketika sok sanajan getol ibadah lamun eta jelema karakterna jadi jelema karakter anu korek. Paingan atau Kanjeng Rasul mengingatkan al-bakhil la yadkhulul jannata walau kana abidan. Jelema nu korek muarek diberi kesempatan bisa asup ka surga walau kana abidan, sok sanajan eta jelema getol ibadah. Na'udzubillahi min nomor kalimat saur Kanjeng Rasul, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, rahasia dibalik sodako ketika eta orang nu aya dina surat Al-Munafikun ayat 10 mengandai-andai, ya Allah, jika engkau tunda kematianku maka walau sebentar saja maka aku akan bersodako. Sabab sodako, sabab harta hiji hal
anu paling berat ketika eta jelema bakal mayunan di yaumil hisab di hadapan Allah. Nu berat-beratna bakal dihisab di hadapan Allah adalah harta. Sehingga mun urang boga mobil, meuli na di mana, duit na di mana, geus jadi mobil, dipake naon, dipake ka mana, terus tek-tek mengek moal aya lepas tina pertanggungjawaban di hadapan Allah. Bahkan saur dina kitab Duratun Nasihin mengingatkan kieu urang Nagrog, urang Garut, urang Bandung, urang mana wae jelema salam dunya dalam dina sajam ngarenghapna bernapasna teh 180 kali. Sami sadayana rek nu mancung, rek nu demes bernapasna eta jelema dina sajam teh 180 kali. Bisi teu percaya sok itu. Engke wih hitungnya sabaraha kali napas dina sajam, ngajam. Ngan daripada kudu ngitung capek lila sajam nungguan napas geus lah bini percaya bae. Geus bini percaya. Ulama nu nyaurkeun dina kitabna. Siga di Bandung di abdi aya jelema nu perebut akidah tentang kepercayaan dina hal bab tai kucing. Cek nu saurang haseum cenah cai kucing. Cek nu saurang henteu cenah teu haseum, cek ieu haseum henteu haseum. Tapi ke kamar saya apa? Jadi kurang dia tai kucing haseum teu. Kurang dia tai kucing haseum teu. Ngan lamun dimending-mending da kieu percaya tai kucing haseum moal menang pahala. Teu percaya tai kucing haseum moal neraka. Ngan lamun dimending-mending percaya. Sebab lamun teu percaya sebenarnya kudu ngasaan. Soalnya teu percaya ngasaan. Jika tadi daripada kudu ngitung sajam nungguan napas sabaraha kali lah geus bini percaya. Saur ulama eta memberikan peringatan nu 180 dikali 2. Sabaraha 180 kali 2? Sabaraha? 360. Naon anu jadi masalah, naon anu dipimaksad, make ngitung napas 180 kali dikali 2 jadi 360. Nah make dikali 2 sebab napas prosesnya 2 kali. Hiji ketika napas ditarik, kedua ketika napas dikeluarkan. 2 kali prosesnya. Saur eta ulama ngingetan ka urang Nagrog, ngingetan ka urang desa urang dieu, ngingetan ka urang Pasirwangi, ngingetan ka sadaya jelema nu aya di alam dunya bahwa engke di akhirat di yaumil hisab dalam 1 jam akan mempertanggungjawabkan 360 kali pertanyaan. Kenaon ketika anjeun napas ditarik, kenaon ketika anjeun napas dikeluarkeun. Terus sadayana moal anu kaliwat, tiap detik kahirupan urang bakal aya pertanggungjawaban di hadapan Allah. Numpang berat-beratna di yaumil hisab akan dipertanggungjawabkan ketika Allah memberikan amanah melalui harta. Sehingga eta jelema naon sababna make rek sedekah, sabab sadar bahwa harta numpang berat-beratna bakal dihisab di hadapan Allah. Subhan ayeuna dinten Kemis ci engke lamun disururon aya jumaahan dina rotinan aya pangaosan ketika aya kincring ngaliwat masih kene api-api sare berarti eta teh positif corona alias korena kabinabin Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan urang sadayana melalui pangaosan dina enjing-enjing ayeuna sing janten sababia kana dilungsurkeunana hidayah di Allah kalayan urang sadayana mampu mempertahankan keistiqomahanana. Ulah kadang istiqomah, kadang leungit, nyaeta kadang ngaji, kadang boro-boro sibuk, teu sibuk oge lamun keur hoream mah jadi api-api sip, api-api kasare, api-api ger. Mung ka pengajian api-api panas diri, mung ka pengajian api-api sibuk, api-api budak ceurik wae padahal mah dicilik budakna. Anu paling jadi penentu
lain karena sibukna, lain karena budakna, lain karena riweuhna, tapi lamun urang ku Allah teu dikersakeun dengkah urang bisa ilit kana pengajian, berarti hidayah tidak berpihak terhadap kita. Urang sing paur ketika Allah nebihkeun ka urang tina hidayah. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan aya hikmah sinar manfaat sing murid bereteras ka Bandung terusan ke asar aya acara di Bandung sok sanaos ieu masih silaturahmi we ka ibu-ibu dan teu kahaja ibu ieu mah takdir ti Allah sehingga sing nginging ayeuna make kedah cumarios sehingga punten tadi ka panitia nyuhkeun dipayungkeun ngaos Quran dipangkerkeun tahlil dipangkerkeun bisi sambutan dipangkerkeun sanes sing teuing olo-olo da ieu mah judulna nyodok terang nyodok mobil beda jeung ngetep, ari ngetep mah kudu antri. Sambutan heula, maca Quran heula, tawas eta ngetep ngaranna. Ari nyodok mah mobil gesok dengan tuh keun bae kaya rek penumpang pokona mah jalan we gitulah kira-kira. Tapi mudah-mudahan sadaya hikmah sinar manfaat, kirang sinar ngalangkung pamugi hapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.